seni Sunda. Nyaturun kasim kuring, Meita Lesmiati Hasya. Salaku anak nanu pituin, nu kasieun. Kasieunan sieun seni Sunda leungit. Sieun seni Sunda dipaling ku bangsa deungeut. Cita-cita jeung kahayang gede pisan. Intina hayang ngalestarikeun budaya Sunda. Alhamdulillah ku ayana hidup sakabehna UKM-UKM salah sahijina sariak layung kitu oge interlude asa kaubaran. Teu keueung teuing insyaallah aya nu bakal neruskeun ngamumule budaya Sunda. Artina mamprang teh naon? Semangat. Kalau lah mau tahu. Seperti itu ya. Sari ya.